Aduh. Aduh, ya awak meuni teu kuat. Aduh. Aduh. Aduh, kamarana ieu teh barudak. Ah. Aduh. Ah, teu kuat ieu meuni panas tiris siga nama ieu teh. Ah. Aduh. Ah. Aduh, teu ngareunah kieu udah ge. Ah. Kamararana itu barudak teh. Meuni eueuh keur kieu mah. Keur ripuh kieu mah, keur gering kieu mah barudak teh sugan aya nolol atuh hiji. Da murid teh loba. Aduh. Ah, ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Tasmun, Mas. Oh, Jang Tasmun. Nuhun. Kela atuh nya mama, aduh teu karariat kieu teu karenah awak mama teh. Aduh, Gusti nu agung. Kela nyantosan. Aduh, jeung teu dikolor deh kela. Aduh. Nyeri kieu awak Gusti nu agung. Duh. Assalamualaikum, Mak. Oh, waalaikumsalam. Jang Tasmun. Nuhun. Oh. Aduh, kumaha kalebat Jang? Aduh, mama teh. Aduh. Teu kiat ieu teh mama teh Jang. Saurna mama teh udur. Muhun ieu teh tos aya 3 sasihna mah mama teh. Da nyalira kitu nya. Udur naon, Mak? Biasa we. Penyakit mama mah. Da tos terang mun Jang Tasmun mun kapungkur. Mohon darah tinggi teh apa ngeten nya? Nya eta sajamaning ieu kutil. Oh, kutil. Dina bujur. Mama teh. Kutil teh teh ka rumah sakit kira dioperasi. Ai mama gaduh artos di mana tuh Jang? Oh, ayeuna entos kumaha tuh ayeuna? Nya aya ngebagel eta teh cai goge bege ngesot teh ka payun buakeun tulak. Da nyuh-nyuran ieu teh. Nya. Aduh, khawatir. Da. Obode atuh aman obode. Da keur kege hoyong we nyesep teh Jang. Nya atuh da mah. Nya, udah tadi aya nu masihan duka saha da. Entong sesepnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Saha? Kandi. Oh, Jang Kandi. Mangga kalebet Jang. Da teu dikunci, terus dibuka. Assalamualaikum. Salam. Berkah, berkah gitu. Nah, mangga Pak Ide atuh tajang Jang, ka Pak Ide ngalih. Jang Kandi. Waduh, kemana wae atuh Jang? Aya wae. Lawas ti lawas. Aya geus teu inget deui ka mama teh. Mama teh teu damang naon? Ah, biasa Jang. Dina bujur, kutil, Bisul. Bisul, burut nu ieu nama Jang, nu moal berat nama. Mama sok puasa. Alhamdulillah Jang. Sok. Belang betong toge teu kiat. Aya eta kumaha di masigit? Ayeuna mah da kudu ngarora Jang di masagit teh. Da tes teu kiat mapahna ge aya nama mama teh. Lain. Abi teh cenah meunang telepon Ya. di Majalaya, di Unen cenah. Muhun, muhun. Bejana teh mama teh udur. Muhun Jang mama teh aduh tos 3 sasih mama teh. Udur teh nya kitu teh ya. Anu barat mah ieu burut Jang. Aya da ambu tos teu aya nya. Nya ada tos lami kan ujang ge keur kantos di dieu heula kan. Aya keur aya keneh si ambu. Mama istirahat ya atuh. Mun atunya orang kedengkeun heula nya. Aduh, ngan ingkah heula Jang atuh ah. Kapali ditu tuh. Entong salih hantem we salim. Di dieu lah tah ngalih heula. Mama hayang ngedeng ieu. Teu kiat ieu ieu cungcurungan. Mama bisi ponok umur. Aduh, Jang eta eta punten Jang. Sampean mama ke kenceng. 15 tahun ya Jang ya. Bisi mama maot, Pondok umur bisi gitu. Pondok umur. Tah mama mah ayeuna mah dek ngetes. Ai mama teh namina saha? Mama Douglas jang. Piraku. Sanes kan abi mah kapungkur ngaos teh di Mama Uho. Mama Uho mah teh aya. Lain mama, ari mama teh resep keneh Darso. Ta eta tipna ruksak. Lain mama teh huruf mama sok atuh geura merah ieu. Ta nya aya dek ngetes ujang, Oh. Jang Tasmun jeung Unen. Sok ayeuna mah jampe-jampe anu tos ku mama di ieukeun. Pang nya ieu jangar jang. Janggut. Tah gitu. Aduh, hela jang. Atos enakeun mamanya. Sakedik deui jang. Oh. Ah, eta jang. Bade ngetes naon? Jampe jang. Mentes, mentes. Nya mentes mama teh ka Ujang Tasmun jeung Unen. Sok pangabisa Ujang teh tos nepi mana gitu. Da piraku tos 15 tahun. Oh nya masih keneh ngamalkeun ilmu ti mama teh Ujang teh. Atuh kantenan mah. Nya sok atuh cobi. Jang Tasmun. Sok. Abdi mak. Mun. Ya abi moal nepi ka hilap nu jangan ti mama mah. Nya sok bade ngadangukeun we mama mah. Da bisi kabujeng teu aya gitu. Mama na ada kapungkur mah bumi teh teu kieu. Apaan kalinian jang? Mah ieu hiji deui mana ieu mah? Oh nya atuh. Lain mama teh rek mentes naon? Ngetes ngaji. Ke kela. Teh. Ka abi we atuh dek ka ieu heula nya, dek ka mama. Mama ari ari mama jampe ngudu apa? Ya mama teh hilap deui eta teh. Cecewok apal keneh? Hilap deui. Mun jampe tuang mah terang eta mah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Ari lagu Darso anu anu calung apal? Oh eta mah tuh kantenan. Kabogoh jauh? Nya. Boga kabogoh jauh. Mentas laut leuweung gunung. Najan apel teu bingung, cukup halau. Mama, telepon. Bade uwi we nya. Teu gering gering mama teh. Teu gering mama teh. Aduh, ngan gelo. Kamarana? Jang. Ieu Darso. Bon Jovi imah idola mama baheula ieu teh. Aya keneh kitu ieu kana jelema. Darso Bon Jovi, lagu Bon Jovi mah nu ieu teh ngan Halangan Diri judulna teh. Boa-boa halangan diri. Oh deui ah, geus sakitu we ah. Boa-boa halangan diri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, saha? Kandi. Oh, Jang Kandi. Ya. Anu hilap abi teh. Naon Jang? Aduh. Aduh, Gusti nu Agung. Naon hilap? Mama keur naon? Biasa we wiridan mama mah. Ayo mama teh tos di mana? Geus puguh teu bisa ka mana? Mama teh nonton bool. Nya nonton bool teh ya. Nonton boolnya. Ah hejabana we lah. Ayo mama teh teu damang teh tos lami. Tilu sasih. Tilu sasih. Ayo teu damang kumaha karaosna teh naon wae. Panas tiris ah. Pokona mah aja. Ayo mah lancar eh. Alhamdulillah eta oge jeung teu cing gararuntul siga taimbe. Eta teh. Lain ai mama teh. Mama teh guru ngaji abi lain. Nya, jang. Dan teu kieu guru ngaji abi mah cek mama make kopea, tara make topi kieu. Ai mama geus di mana? Nah. Jadi iya jang. Salah make mama teh. Iya abi bade uwi deui, iya abi kan ka kantun rokok. Oh, kantun atuh. Nuhun. Maaf. Nah, Assalamualaikum. Salam. Nya, budak ayeuna mah teu nyaho di pulang tarima. Masantren salila-lila di mama atuh sugan datang ka dieu teh mawa-mawa anger si Kandi mah. Di baheula teh robah sifat teh kitu we jeung kitu. Sugan datang balik mun ingat kan jadi Mama teh para-para mah pangmeulikeun martabak telur atuh di jalan. Da loba meureun da manehna mah orang kota. Nu senang, nu sukses, tah kitu jelema mah. Mulang tai. Ah. Lieur lieur barudak teh ah. Ayeuna mah mama mah deuk update status we. Muka Facebook heula. Assalamualaikum. Salam. Mak, aduh, kapunten, Mak. Aduh, naon jang Tasmun? Anu ka kantun abi teh tadi teh. Naon? Nu ieu? Muhun tah eta kaleresan abi poe milarian tadi teh aya. Padahal keur mama we atuh. Ah, entong emang meser ieu teh. Wah, keur mama lah. Keur mama atuh meuli kenang-kenangan. Entong mah. Keur mama atuh. Iya mah. Kan abi gaduh mah nya ke di pasien mah. Iraha deui jang Tasmun ka dieu, keur mama. Entong, entong. Wah, nya eta teh. Boga murid teh. Nya ngantek tiasa masih naon nya, Mak. Assalamualaikum. Ah. Sugan teh disimpan di dieu teh. Keur jeung mama, keur opieun. Boga i murid, usah ijieun. Naon ieu teh kukurunyudan kieu. Buah-buah visual bucat aing. Aduh. HP mama hancur. Dasar babalak pikasarabaleun sikaroplok. Kade teh ngadon ngadoresakeun we ka mama teh. Jeung mending eueuh deui, jeung mending aya foto si Manohara di dieu teh. Aing mah kumaha atuh ieu HP ruksak ieu mah. Si karoplok. Oh, saya. Ku aing datang deui ka dieu, moal di aku. Goblok teh sia ah. Ah, ruksak. Duh, hampura Bon Jovi. Darso boga murid teh pikasarabaleun. Eueuh nu haat kanu jadi guru teh. Ah. Boga pamajikan panyanyi dangdut. Mang tahun-tahun teu balik-balik aing mah lieur, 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 lieur.